Organisasi Kemasyarakatan Angkatan Muda Siliwangi AMS sindeken sikap dina kontestasi politik tahun 2024 kelawan ngarojong Ganjar Pranowo selaku capres dina Pilpres 2024 nu bakal datang. Eta kacindekan teh dumasar kana hasil rapat pimpinan anu dikokolakeun di kantor pusat AMS di Kota Bandung. Statutas resmi dibenung ku PDI Perjuangan selaku calon presiden dina Pilpres 2024 pangrojong timang pirang elemen masyarakat mimiti ting pucung wilker Ganjar Pranowo. Di Bandung, Jawa Barat, Organisasi Kemasyarakatan atau Ormas Angkatan Muda Siliwangi AMS nangtukeun sikep dina kontestasi politik 2024 kelawan ngarojong Ganjar Pranowo selaku capres dina Pilpres 2024 tumbakal datang. Era kacindekan teh dumasar kana hasil rapat pimpinan anu dikokolakeun di kantor pusat AMS di Kota Bandung poe Rebo paso sore. Ketua Umum AMS Nuri Ispanji Firman nembrakeun eta Gubernur Jawa Tengah teh dierong mangrupa pribadi anu mampu neruskeun pangwangunan kiwari utamana di Jawa Barat. Minangka tareka pikeun ngarojong Ganjar Pranowo sangkan unggul dina Pilpres 2024, AMS geus nyagakeun tarekah jeung strategi pikeun kapunjulan Ganjar utamana di Jawa Barat. Sudah lama kita bertemu komunikasi di presentasi. Saat itu kita presentasi dan sejumlah Ganjar ini. Dan alhamdulillah bahwa karakter yang nyantri muda nyokolanya kita dari Ganjar. Sakumaha anu kabewarakeun mapang pemilihan presiden sakumaha anu geus kabewarakeun mapang pemilihan presiden 2024 sajumlah ngaran mucunghul saraku bakal calon presiden RI nyata Ganjar Pranowo anu dibenung ku PDI Perjuangan tur dirojong PPP Anies Baswedan dibenung ku PKS Nasdem jeung Demokrat serta Prabowo Subianto anu dibenung ku Gerindra jeung PKB. Iwan Kurniawan, Bandung TV.